Karena tidak sedikit orang yang dia menanam tapi mikir jeung kumaha cara panena. Padahal kita tidak ada kemampuan apakah yang ditanam oleh kita itu akan dipanen oleh kita atau kuberit. Kan urang gitu apa? Jebret debunya bulan alaun ari pek teh beurit ngadon mie heulaan tinu arit. Arit geus diasah beurit teh heula. Memakan kemudian apa tapi adik kita, lalu kita marah di depan Allah. Ya Allah niteng-tengeun cenah ieu teh paling abdi teh geus beak biaya nah cenah bet ku beurit ceuk beurit teh naon beurit teh ngahulang we mikiran anu boga sawah. Apa salah beurit Bu? Apa salah tikus? Tikus tidak salah, tikus tidak tahu bahwa yang punya sawah itu adalah orang yang suka ibadah. Malahan utara sholat panen ari nu sok sholat teu keun bae da beuritna gitu apaleun atuh dari di pikiran geus cenah teuing-teuingeun beurit teh cenah teu nyaah ka ibu ceuk saha bari ibu bapak tiap tahun 3 kali panen dan itu berjalan beberapa puluh tahun tidak pernah mengeluh tempo ku beurit sakali langsung nyarekan Allah. Inilah Bu, berarti hidup kita diukur dengan ukuran seperti itu dunia kita. Padahal di Al-Quran walal akhiratu khairu wa abqa. Jadi orang kudu mikir teh kaharep lain mikir ayeuna hungkul. Bagaimana kita ke depan akan lebih baik. Ada sebuah wawancara, orang ataupun anak sekolah mewawancarai seorang petani. Pak, demi jadi petani cenah ieu kumaha? Cenah ujang. Ripuh jadi petani mah cenah. Isuk-isuk kudu ka sawah. Batur masih ningali senam. Bapak mah macul cenah. Isuk-isuk geus kaserang bunya, kemudian bolokot kapanasan. Lamun ayana naon cenah kudu dijaga, lamun aya manuk kudu digebahkeun cenah. Tapi cantang tuh cenah boga ataupun panenna teh sesuai dengan biaya yang saya keluarkan. Ceuk anu nanya, berarti Bapak jadi petani kumaha? Ripuh cenah. Ngeunah keneh nu dagang. Anu dagang bete kudu ngadaguan 3 bulan 4 bulan cenah hayang beas tinggal ngeduk jeung teu kudu papanasan naon sababna aya di jero toko diwawancarai we Pak anu dagang teh. Bapak, bagaimana Anda menjadi seorang pedagang? Apakah Bapak jadi pedagang itu senang? Cenah dagang maripu batur sarare geus jam 2 kudu balanya ka pasar cenah. Murad batur mah tahajud abdi mah cenah kudu mawa motor keluar mawa mobil bari tiris-tiris kudu ngabengkot bolokot cenah kana ka jero pasar kudu diangkutan balarau awak teh cenah muka kieu cenah geus didaguan kudu meuli batur mah sarapan deukeun ka poho cenah abdi mah sarapan asaripu dagang dagang teh cenah ceuk petani anu ngeunah pedagang ceuk pedagang ngeunah keneh PNS cek nu dagang ya tinggalnya ngeunah PNS nah tingali ukur digawe cenah meunang gaji geus tetep gajihna ge cenah teu kudu mikiranna naon tiap bulan sakitu meunangna lamun gering aya askes cenah tingali lamun ayeuna pangsiun geus disiapkeun pangsiunanana ni asa ngeunah cenah jadi PNS mah cenah ditanya PNS PNS ditaros Bapak, ari Bapak laras cenah raos jadi PNS. Cenah ripuh. Naon gaji teu meunang teu bisa gede, sakitu we meunangna. Sakapeung cenah gaji jam tanggal 2, ja tanggal 5 geus beak ngeunah nu dagang jeung ngeunah petanina. Petani mah teh ngarawuan, panen cenah lila, nu dagang ngeunah. Abdi mah saripuh, bari ngajar bari sakumaha ge anger we gaji teh sakitu cenah. Teu ngeunah jadi PNS teh. Ya teh atuh saha anu ngeunah teh atuh cek PNS teh ustad ngeunah mah sajam dibere duit 2,5 juta eta ge dumere nya 4 kalinya ngaji merendah ya 10 juta ngeunah jadi ustad cenah tuang tara meuli disadiaan ku panitia cek ieu teh cek PNS ieu teh kan ieu teh can tamat ieu teh ngobrol teh nyararin cenah ustad mah tinggal metikan we cenah ukur ngomong hungkul dibere ku batur cenah tuh cek taros ustad deh ustad laras jadi ustad teh raos saur saha itu saur PNS cek ustad deh cek lain ustad lucu ya mah
Pagikeun kaya ustad anu dibayar 20 juta atuh Bu saja. Saurna teh ngeunah, saurna teh ari baik ditaros. Ripuh jadi ustad teh. Oh gitu. Kumaha batur sare ustad ngaji keneh. Batur mah papanggih jeung budak jeung pamajikan ustad mah gukurilingan keneh. Niangan lemur anu can kapanggih. Da ngajina teu jelas alamatna. Nya cenah asaripu cenah batur mah gegeleuyeungan piknik poe minggu ustad mah ngaji. Tuh. Ustad Ucu can pernah piknik. Naon sababna? Poe minggu dipake ngaji. Cenah asaripu. Cek ustad. Hari saur ustad anu ngeunah anu senang nu mana? Cek ustad teh nu gelo sia teh. Nu gelo ngeunah mah cenah. Nah ustad nu gelo tinggal nu gelo mah tinggal sesirian nu hapoe. Tuhan teu kudu mikiran tinggal ngahuap. Teu mikiran gaji, teu mikiran naon, sakapeung papanggih jeung jelema, babat batur anu hayang papanggihna teh. Asa ngeunah cenah jadi nu gelo. Teu mikiran hirup, teu mikiran naon. Manya atuh. Manya urang teh kudu jadi nu garelo. Ya, tidak mungkin kan seperti itu. Nang ieu Pak anu bade ngawawancarai nu gelo bingung manehna. Kudu ditanya kitu nu gelo. Akhirna sudah stop tanya. Geus moal ditanya nu gelo mah naon bisi salah saya. Bisi salah kaula anu nanyana. Akhirnya apa? Pertanyaannya siapa yang senang itu? Kan? Anu senang teh saha atuh Pak? Bu. Anu mana? So. Haroyong. Tinggal. Tapi Allah menjawab dengan bahasa yang simpel, illal musallin, jalma anu sholat. Tukang tani di bawah sholat mengeunah. Disyukuri we, batur mah tingali kudu meuli beas. Abdi mah tingali, alhamdulillah tinggal panen. Illal musallin, jami anu dagang di bawah salat mangeunah we batur mah kudu tani segenep bulan kakara panen abdi mah tinggal ngeduk. Illal musallin keur PNS alhamdulillah batur mah senang kudu bobolokot rek beunang duit teh abdi mah tinggal digesek. Gering teu kudu mikiran da geus disiapkeun cenah askesna. Illal musallin. Ustad kumaha? Sawa ningali batur mah ripu hayang boga 1 juta ge eta kudu sabaraha jam kudu nepikeun ka aya jalmi tis jam 7 sampai jam 5 50.000 dibayarna cenah ieu mah ustad kudu syukuran tingali Bu sajam batur nepikeun ka ngamplop teh anu sakieu kudu disyukuri eta teh nu gelo teruskeun tong dan nu gelo mah tara salat atuh nya rekora salat kumaha dina salat lagi sieun salah tapi sampai di sini itulah yang disebut dengan hidup kahartos banyak geuningan urang lalajo kereke ngumumkeun bahwa dia sudah menangkap para pelaku pembuat ataupun pelaku penjual narkoba teu lami tidinya ditewak anu ngumumkeunana naon sababna itu yang dia berpikir hidup di dunia itu seperti itu. Sigana Pak bojona jeung budak nama teu apalun bapana kitu teh. Apal-apal teh geus dina TV ditewak. Cek bojona teh, "Nah siga si apa?" Budakna, "Ibu, itu cenah apa ditewak?" "Cenah teu apa, da ti dieu mah disaragam." Nah jadi akhirna make rompi. Oh, sakitu. Ngagilek pahirup majalmi. Makanya kalau ibu bapak berpikir duniawiyah, maka kita akan apa? Itu akan susah. Hirup ma'atos we walal akhiratu khairul laka minal ula walal akhiratu khairu wa abqa. Ada orang yang tidak percaya terhadap surga. Ustaz cantang tu surga jeung neraka aya. Make jeung ripuh-ripuh boga amal cenah. Surga jeung neraka lagi cantang tu aya keun bae bisi aya. Keun bae bisi aya sakitu we. Eueuh mah bae teu rugi da keur urang. Biarkan orang berpikir seperti itu. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, di sini kita akan menjelaskan bahwa ternyata yang lebih kita nikmati dan kita abadi di dunia mantep. Pak, orang-orang nerangkeun saha we jelema nu asup ka surga. Keun da ustad ge sering nerangkeun, tapi kusim kuring bade dijelaskeun di dieu. Cing atuh Pak, urang teh boga amal teh keur anu amal mana anu bakal ngasupkeun urang ka surga. Al-Qur'an menyebutkan
Wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Surat Al-A'ad Az-Zukhruf ayat 72. Semua yang Allah persiapkan oleh kita atau yang dipersiapkan oleh kita, oleh Allah sudah disiapkan untuk kita semuanya. Sampai kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan, kalau Anda berpikir duniawiyah, maka surga sudah lebih dari itu. Kata Rasulullah, lama dakhala ahlul jannah, ketika orang sudah memasuki surga, fihi surahun, kemudian ada orang yang berteriak menyeru. Jami-jami terus lebat ke surga, aya anu nyalukan. Nah gitu Pak, surga teh gitu. Alhamdulillah. Kan ibu itu bakal ngariung teh model kieu deui Pak. Model kieu deui teh. Tong dianggap enteng ruang riung kieu teh. Bisi pajarkeun moal dibalas ku Allah. Ya. Aya nu maksakeun nyeri suku ge init. Aya nu keur jangar ka dieu, sugan we cenah di pangajian mah leuh naon leungit jangarna. Aya nu ka dieu. Aya anu nyeri waos di dieu teh. Rupi-rupi ku simkuring katinggal. Semua. Anu nyeri waos, anu nyeri mastaka, anu cilik ngahiung wae aya. Ya. Anu kerudat jeung salakina aya. Anu aing keur memikir mengemutan bojona aya sadayana ge di dieu sok da ku simkuring katinggal. Karena kita berkumpul di sini yang penting satu dalam hati yang sama. Maka hirup mah kudu kerja sama, ulah sama kerja. Beda Pak, sama kerja jeung kerja sama. Kerja sama menyambung hati. Lamun sama kerja mah can bantu nyambung. Garawe bareng tapi angkat hatena teh nyambung. Tah anu nyambung mah di mana kerja sama. Urang kan nyaminya. Jamaah kerjasama dengan ustaz kerjasama dengan jamaah. Nyambung hati teh. Beres ngaji teh pan urang teh nyararamu cili doakeun. Pulang ti dieu teh Bu ni bunga hate teh geus didoakeun ku ustad. Nya sim kuring ge bunga didoakeun ku ibu ku bapak. Nepikeun ka ustad cing panjang iswanya, cing sehat ustad, cing babari milik. Ngeunah didoakeun kitu teh. Tah ieu disebut kerja sama. Kalau kerja sama itu bagus, kalau sama kerja belum tentu. Belum tentu. Skill harus bekerja sama, bukan sama kerja, bukan. Ya, sok Bu, segitu Kemudian kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang menyeru itu mengatakan, pihadahal makan di tempat ini ta'isyu fihi, kalian itu akan hidup lama, walan tamuta abadan, dan tidak akan pernah mendapati mati. Itu saudara Nabi. Kalian akan hidup lama dan kalian tidak akan menemukan mati katanya. Di dia yang maut, di itu mah moal Pak. Sahur Nabi ya teh. Sahur Nabi. Walan tamuta abadan katanya. Tidak akan ada orang yang meninggal di sana. Jalmi sadayana di itu mah kumabu harirup terus. Kemudian Rasul melanjutkan, satas tamirru pitamattu'i bisihatin jayidatin walan takuna maridon ilal abadi. Engke di ditu jalmi sarehat moal aya anu gering. Di dieu Pak gering, di ditu mah moal. Maknya di surga asam urat. Ya. Mana di surga diabet moal sarua jeung aki-aki. Tadi atusna mate ulah kajong ngajangil atusna. Atusna mate lila-lila umur cenah ari moal ka surga mah cenah keur nanaonan ka dieu. Sadayana di surga moal aya nu kolot, semua akan muda dalam waktunya saperti jalmi 35 tahun. Tah ding. Model Ustad Ucu sakieu tah. Nyekeun bae da muji batu, da muji ku dipuji batur mah hese ku sorangan we atuh. Ya. Nya model iswa sakieu teh Pak teu nya Pak Haji teh bakal engke 35an Bu Haji 35an kitu teh Bu. Engke mah glowing moal aya nu ngagulawing. Ya, sampai disebutnya bisihatin jayyidah. Artinya apa? Dia betul-betul awet muda Pak. Anti aging bisihatin jayyidah itu. Jadi artinya apa? Dia muda sekali kelihatannya. Baik da geus di surga. Ceuk nu gelo di dieu mah cager gitu. Sumun pan ka surga, manya di surga nu gelo ke Pak. Calageun sadayana pan tadi diterangkeun. Di ditu mah sarehat. Ustad kalebet nu gelo sumun. Sumun apa arti mana? Engke we daguan atuh. Bisi pernah papanggih jeung nu gelo, engke kasih anjal ka surga. Malahan Bu, leuwih beulih ti heula manehna asupna.
Itu menges nagog ti heula. Itu geus di heula cenah. Oh, ternyata sebelum gila dia banyak amal soleh. Dan dihitung sebagai amal solehnya, maka dia akan dimasukkan ke surga yang sebelumnya ada di Ashabul A'raf dulu. Tapi amalnya banyak, dia dimasukkan oleh Allah ke surga lebih dulu. Mungkin bisa seperti itu. Beres Pak itu. Atas Bu. Jadi tah eta cara mikir ka hareup. Urang mah tong mikir ayeuna, mikir ka hareup we. Matak hirup mah kudu naon? Hirup mah tong hitungan sakitu we. Tong hitungan hirup mah. Sok moal gede rezekina. Ya. Kalau kita atau hidup tidak hitungan, babari rezekina. Lamun hitungan sakitu we rezekina teh. Model nu digawe. Nah dibayar 50.000 nepikeun ka jam 12. Leuwih 5 menit eta mah dihitung-hitung. Ada sia lebar leuwih ti jam 12. Da abdi teh dugi ka jam 12 meni hitungan, mata rezekina teh sakitu we numutkeun waktuna. Urang mah ulah, Pak. Naon Bu? Ngarah ku Allah dibere rezekina leuwih loba. Kemudian kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan, melanjutkan hadis ini, beliau menyampaikan, uritul jannah, aku diperlihatkan surga ketika Isra Miraj itu katanya. Tinggal Pak, ditinggalkan surga sahur Rasulullah. Aku setiap ataupun dilihatkan surga kepada faida ahli dakhiliha, ternyata orang yang memasukinya orangnya beda-beda. Muka surga teh aya nu ieu, aya nu ieu, aya nu ieu. Cek Nabi, nah cenah nu ieu mah kieu Bu, nu ieu mah kieu. Oh, ternyata kata Rasulullah ada orang yang masuk surga tetapi dia itu berbeda amalnya. Beda amalna, Pak. Sok Bu bade nganalkeun naon atuh Pak urang yang mudah-mudahan we lah teu kabehanana ge urang teh aya hiji we nu bisa asup ka surga teh atuh. Nya. Peuriheun mah nu ieu teu bisa, nu ieu atuh. Yang pertama, yadkhulul jannah bi ilmihi wa yadkhulul jannah bi malihi wa yadkhulul jannah bi ahlihi wa yadkhulul jannah bi jihad bi ibadatihi wa kullu amalin ma yardo alaihi. Malah aya hiji amal anu dipikarido ku Allah teu jelas amalna mangan Allah ridho bakal ngasupkeun eta jalma ka surga. Nu kahiji aya jami lebet surga bi ilmihi ku ilmuna. Para sahabat naroskeun, manhum ya Rasulullah, siapa orang itu? Kata Rasulullah, Amr bin As wa Abu Hurairah. Amr bin As tos mayunan jeung Abu Hurairah ku ilmuna. Tinggal Pak aya contohna ieu teh tinggal. Jadi lamun urang lamun bapak ibu resep nyar ilmu engke teh bakal nuturkeun sahabat nu ieu. Pan saur Rasulullah anu jami lebet ka surga teh 70.000 bigoeri hisab tanpa dihisab. Ya, 70.000 itu. Orang yang ikut ibadah haji saja pada zaman Rasul yang dia dulu surga tanpa dihisab. Rasulullah buat abdi mah anu ka abdi hoyong ka cek Nabi teh ukasa teh ukasa sabar ada sudah kata sul pinter nepikeun ka tiasa nyebatkeun jalmina sabako ka ukasa bieu nu terakhir teh ukasa jantan abdi moal atuh cenah beda dia teh kapililaan kirang 2 menit mun tadi mah cenah di dieu nagog cenah akhirna ngaleos ngobrol we di pangkeureun Nabi biasa Bu jalmi anu kecewa mah kitu kan ngarobrol di tukang matak lamun anu ngarobrol di tukang eta teh kecewa sakitu we. Nah, akhirnya dia ngobrol. Nusina Nabi urang pada sarua ngilu jeung Nabi, tapi urang teu asup anu 70.000. Ka kuping kadang ku Rasulullah dia terdengar. Akhirnya kata Rasul, kadieu cenah atuh. Tong ngaromong wae. Nya, meni ribut we cenah. Hoyong janten taskil, kadieu. Akhirnya apa? Ibu dicalukan ku Rasulullah. Tinu 70.000 hiji jang. Tapi ka urang Bu, Pak, tina 70.000 tiap hiji nyanak 70.000. Rada aya lemeng-remeng. Berarti mun 70.000 tinu hiji nyanak 70.000. Jadi sadarana sabaraha? Sadarana sabaraha? 70.000 kali 70.000 sabaraha? 40 naon?
4,8 miliar 48 miliar lan sok etang di buminya di nyanak nyanak ya sok anu nyaranak HP ngitung di dia kene sobi bu 4,9 miliar pak atau 49 miliar tah eta wios sana ka dia wios sok ada brigade kenapa dilebat ya dilebat pak dilebat tuh wios aya ti kesehatan ay. Ya mohon maaf hadirin yang dimuliakan Allah ya. Ini siapapun yang melihat tayangan ini mohon maaf. Sana kalebet ya. Ya, karena tempuk pedahnya. Kalau pakai minum kafe. Sok dilebat ini tadi. Bentar. Sok ibu. Iya sok bu, malam. Semua teraskan. Doakan ku sadayananya, cing. Mudah-mudahan, cing sehat. Alhamdulillah. Kan ibu. Tah ya Allah. Nemongkeun hiji perkara ka urang. Ya. Ieu teh kanggo nurunkeun tingkat takabur manusia. Alhamdulillah. Mudah-mudahan murang kalihna cing sehat deui. Ibu Ramana cing kiat janten kiparat dosa-dosana. Traskeunnya punya? Pak, sok traskeun sekedap deui. Di ka mana nembe teh? Tuh. Poho deui usad ge. Ya, jadi ada orang yang dia itu kata ataupun ada orang yang masuk surga itu dengan ilmunya, Pak. Sanes ketika ditanya, ya Rasulullah, saha senanu lebet ka surga ti payun ku ilmuna teh? Amr bin As wa Aba Hurairah. Ari Amr bin As mah tiap ditanya hiji masalah bisa ngajawab. Ari Abu Hurairah mah panggetolna lamun geus diajar. Begitu. Sampai kata Rasulullah, Abu Hurairah ketika didoakan oleh Rasulullah, dia akan menjadi orang yang tidak pernah lupa ketika dia itu menuntut ilmu. Ya, jadi Abu Hurairah bu upami nuju diajar teh can kantos aya hilap. Can kantos aya hilap. Tah eta bedana. Jadi Abu Hurairah mah teu pohoan, urang mah babari keun bae da urang. Ya. Ya.
Biasa canak ke rumah sakit. Guna cing tenang Bu. Ya saya. Di mana itu Bu? Di Rancaengang. Terus ya terus. Mudah-mudahan enggal katanganinya. Cak. Urang lajengkeun deui sakedap deui. Keun bios lah. Aya nu langkung ti kieu Bu, pangaosan nuju ke ngaos. Nu aya urug-urug. Kantor sim kuring dugi ka urug. Liren sadayana pangajian. Lalumpat. Jamaah lalumpat. Da izin ka urugan. Ieu mah alhamdulillah mudah-mudahannya. Urang doakeun sadayana sakali deui nya. Cing aya takdir Allah nu pangsaena. Ibu-ibuna, ibu ramana enggal mudah-mudahan. Tah sakali deui wangsul deui ka dieu sok. Cing Bu sakieu panya. Naon sababna aya jami lebet ka surga ku ilmuna. Paman aroda dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aroda al akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aroda bihima fa alaihi bil ilmi. Sing saha jalma mun hayang dunya teangan ilmuna. Sing saha jalma nu hayang akhirat teangan ilmuna. Sing saha nu hoyong kenging duanana. Sok kudu aya sumanget nyara ilmu sakitu we. Atuh pabepeurieun urang teh teu bogana naon atuh ilmu-ilmu sakitu we atuh. Tapi cek Nabi kade tong aneh aya jalma lebet ka neraka ge ku ilmuna. Ka surga ku ilmuna, bisa ka neraka ge bisa ku ilmuna. Kenapa? Dengan ilmu yang dia pelajari bukan untuk membuat orang itu lebih masuk ataupun memasukkan ke surga, malah ngahaja ku ilmuna teh keur nyilakakeun jelema. Jadi jebret we, jelemana mah pinter Pak, ngan ternyata dia menjadi ahli nar. Matak dina hadis aya punya pangheulana asup ka neraka saha? Al alim, orang yang berilmu tapi dia ternyata mencelakakan dengan ilmunya. Mudah-mudahan Bapak Ibunya, mudah-mudahan sumanget nyari ilmu ieu nya ngahampangkeun urang di akhiratnya. Insyaallah. Diudag ngaji teh ka ditu ka dieu. Bu, kan beda teu kudu sakola ilmu mah. Teu kudu sakola Pak. Nu penting mah nyari ilmu mah. Keur naon sakola ge ari tara diajar mah. Dan nu penting mah diajarna, lain sakolana. Aya budak sakola tapi tara diajar. Aya budak tara sakola tapi diajar. Eta we nu pokona. Da urang ge keur teu sarakola ieu teh pan. Matak ngariung di dieu teu sarakola ieu teh. Nya. Tapi alhamdulillah kita sedang menuntut ilmu. Matak saur Rasul tingali Amr bin As. Setiap ada masalah dia akan jawab dengan ilmunya. Tapi kalau Anda ingin mengetahui arsip ilmu Nabi, ayana di Abu Hurairah diarsipkeun dina otakna ku Allah. Ngahaja da ku Nabi didoakeun nepikeun ka Abu Hurairah man ilmu naon wae tos siap arsipna aya. Alhamdulillahnya aya contoh. Mudah-mudahan urang teh Pak, Bu, pangkeureun Amr bin As sareng Abu Hurairah. Nu tadi teh nu 70.000 tukangeunana. Ibu tinggal teh ku Abu Hurairah. Oh, di pameungpeuknya. Ya. Gitu. Yang kedua. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yadkhulul jannah, dia akan masuk surga bi ahlihi karena dia itu mengurus keluarganya. Kade Pak ngurus keluarga teh tapi surga kan? Bukan yang ngurus keluarga tapi surga. Ya Rasulullah wa man huwa katanya. Siapa orang itu yang akan menjadi contoh bagi kami katanya. Untuk masuk surga. Untuk karena dia mengurus keluarganya. Kata Rasulullah. Wa Umar wa Ali bin Abi Thalib. Tingali sina Umar jeung Ali bin Abi Thalib. Naon margina Bu? Umar adalah seorang sosok manusia yang dia hebat mengurus istri dan anaknya. Termasuk Ali bin Abi Thalib yang sangat perhatian terhadap istrinya. Saya Pak. Mudah-mudahan Bu Umar, nah aya hiji kisah, aya jalmi ngahaja rek curhat ka Umar, rek nerang rek ngadugikeun yen bojona teh cenah ieu teh ya Allah, bojo abdi teh Umar cenah ieu teh kieu pi omongeun cenah.
Nembe ge bade kalebat bumi Umar, kadangu istri Umar keur ngajorowo ka Umar bin Khattab. Mun anu dongeng ieu teh geuningan. Jami anu bade curhat ka Umar, rek nerangkeun sapamajikanana cenah pi omongeun wae. Mohon cenah pi omongeun wae. Nembe ge bade sumping dilebet di luar bumi Umar, geus ngajorowok bojo Umar. Ya. Jadi dia dengan suara yang keras cek ieu jalmi teh, cenah tadina rek curhat bojona arep teh bojo Umar ge kieu cenah. Punten Pak, da teu sabar. Da bojo Umar kan opat teu sabisa dayana, tapi Umar mendidik hebat. Dan ternyata Umar diam ketika istrinya itu dia itu ngajirewet ka Umar bin Khattab. Dangu ku ieu jalmi teh. Balik deui rek curhat teu jadi cenah. Arep teh rek curhat keluarga, Umar we cenah kieu gitu. Akhirnya Umar tahu dia itu ngaleos. Kemudian kata Umar, "Kadieu sih." Ya, apa ngaleos bahasa Indonesia? Ya, Umar tahu dia meleos. Akhirnya dipanggil. "Kadieu cenah ujah. Kadieu arek naon cenah ka?" "Ya Umar," katanya, "tadinya aku mau curhat kepadamu," katanya. "Tadinya aku mau menyampaikan masalah istriku kepadamu, tapi aku di luar mendengar istrimu menjerewet." Ngajarawot ya kan. Tapi teh cenah jadi leungit cenah rek curhat teh cenah. Sabab naon? Cenah kumaha cenah boro-borona abdi cenah Umar we teh kieu. Tapi Umar kemudian beliau mengatakan, "Ke heula atuh sing. Kenapa aku diam ketika istriku berteriak? Karena aku memahami istriku tadi capek. Dia sudah memasak, dia sudah mencuci, dia sudah menyetrika bajuku, dia sudah menyulam bajuku, dan dia sudah mempersiapkan untuk mengurus anak-anakku. Maka aku diam tidak melawan karena aku tahu mungkin istriku sedang meluapkan kelelahannya." Tidinya cicing, Umar, ini sabar, bojona aja jerewetan. Cari kue Umar mah. Nah Umar teu ngiri ngamek, teu ngiri ngajerewetkeun bae capeun. Ya Allah. Mohon Pak. Tuh napa bapak-bapak dengekeun cenah tah. Naon ieu ge keur ngadarengekeun ieu ge. Matak maralong. Ya. Pan urang pun mun ngajerewet salaki samahan ngajerewet teh. Tah bisi kurang keneh frekuensina ditaikeun. Ya. Dan yang paling hebat ketika Umar berada pada istrinya yang kedua, beliau tidak pernah menyuapi atau beliau tidak pernah makan kecuali dia harus lihat dulu istrinya, dia itu makan lebih dulu. Umar medugikeun ka kitu, Bu. Jadi ninggal bojona can ngahuap, can waka ngahuap. Moal ka tepi ku urang mah, Pak. Mun ngantosan kieu we bojona tos lep kakara neme Umar menunggu makanan sebelum istrinya dia itu bersebut istrinya dia menyuapi dirinya dulu. Punten Pak, kusim guring can kaamalkeun kitu. Ya jujur we naon da tuangna di luar jadi teu apa sih mun bojo keur taruhan. Ban tuangna di luar. Sakapeung urang parebut geura nog hiji ge. Syukur Bapak, cing atuh sok dagoan heula. Kade Pak urang sabar ninggal bojo tuang heula teh di kantosan eta teh kade jadi pahala. Setiap suapan yang kita lihat dari istrimu akan membuah rezeki dan pahala bagi kita. Ya Allah ya. Pak nuju eta nuju didangukeun. Kalem atuh Ibu kepa urang gede urang pencet sakalian. Marukana ieu teh keur ngadedetkeun bapak-bapak ke urang dedetkeun sarua. Ya. Dan Umar bin Khattab beliau selalu dia akan melihat apa yang dipakai oleh istrinya, beliau perhatikan, takutnya nanti pakaian yang dipakai istrinya ada terbuka auratnya. Umar mah kieu we ningali bojona di baju teh Bu dugi ka tamat. Naon sababna? Sieun engke di baju tapi katingali auratna engke kaula anu bakal ditanya ku Allah. Dugikeun ka kitu. Plong iku Umar mah bojona di baju teh. Begitu katingal kade eta. Katingali ku baju bisi kaula engke di akhirat cenah disiksa ku Allah. Tuh Pak. Urang pan ngahaja gitu. Nya. Sok cenah. Bae katingali ge cenah keun bae. Ngarah katingali salaki bapak teh cenah katingali. Jung bisi rek ajeleng-ajelengan.
Tah, gitu. Umar menunggu istrinya atau menunggu istrinya makan terlebih dahulu dan memakai pakaian. Kene Pak dan nuju diajarnya, ken bae. Can nepi ge keun bae dan nuju diajar. Lalu Ali mah kumaha? Pami Ali? Ali mah Bu. Ketika Siti Fatimah sakit, beliau bertanya, "Ya Fatimah, ingin apa engkau?" Sok hoyong naon? Ditawisan ku Ali. Ya madan gering atuh cenah ngaringku ku hae atuh. Lain tawaran dahareun ngaringku ku tinggal di batur malesep cenah atuh. Senam moyak kieu teh cenah. Ieu meuni ku uleun cenah. Bu eta singkapkeun cenah eta karunya ieu keur panas tiris. Ya. Akhirnya kata Siti Fatimah, "Ya Ali, aku ingin delima," katanya. Geus lila teu dahar delima. Ya. Tos lami teu tuang delima. Dan Ali akhirnya apa? Anjeuna ngaleos keluar namut artos ka sahabat. Kaula cenah. Itu pun bojo hoyong delima tapi teu gaduh artos bade namut cenah sakedap we cenah. Namut cenah sadirham we. Itu pun bojo hoyong delima. Ieu patinggalinya surga duga kieu. Ya, akhirnya dikasih pinjeman dan dia kemudian meser delima hiji di tengah jalan aya aki-aki keur ceurik. Aki-aki keur ceurik. Akhirnya aki-aki teh nu ceurik teh ditaros ku Ali bin Abi Thalib. Bahasna aya naon bet ceurik? Saya dari pagi belum makan katanya. Dan perutku kosong dan lapar katanya. Tapi aku menginginkan delima masuk ke dalam tubuhku. Alah siapa ningan hiji? Ngan hiji lamun dibikeun kasih aki ieu cenah atuh kumaha Fatimah ge hoyong ieu teh lamun dibikeun ieu ka lamun dikepasieun ka Fatimah ieu karunya ieu sarua keur kalaparan. Akhirnya Ali bin Abi Thalib dengan kecerdasannya dia memakan lalu dia potong delima itu diberikan setengahnya kepada si kakek-kakek itu dan anu satengahna dicanak ke Siti Fatimah. Begitu buka panto dipayunan ku Siti Fatimah. Tadina menuju ngaringkuk Siti Fatimah. Katinggal salakina neangan keur manehna jol jagjag. Urang ge sok kitu Pak lamun bojo ngurang kali sok dah. Hoyong naon? Hoyong emas. Ya jol langsung. Nya atuh urang meuli ayeuna. Da anu tadi panas tiris jol langsung Bu. Jol turun kira. Tah gitu. Akhirnya apa? Lalu kata Ali bin Abi Thalib, "Aku tidak bisa memberikan yang sempurna. Delima ini setengahnya. Karena tadi aku menemukan orang yang dia kelaparan dan butuh delima. Maka aku bawa setengahnya." Kemudian kata Siti Fatimah, "Aku sudah sehat. Dan aku sudah tidak sakit lagi. Setelah aku tahu engkau memberikan bagi orang yang membutuhkan." Ini bahagia. Surga. Banyak. Punten ya nyawayahna we. Alhamdulillah. Kade bisi urang tuang raos. Tinggal bisi bojo di bumi itu bisa dahar jeung nanaon. Dong. Begitu tuang raos teh urang beuki inget ka bojo teh. Beuki ngeduk we. Ya keur pun bojo. Jadi ka kitu. Sanes teh kengeng Pak sok wayahna. Sugan we atuh urang ge bunya ngurus. Ibu ge sami, kacaro ge sami. Kacaro ge sami. Keur ngora Bang. Galon teh di kieu tah ku sorangan. Ayeuna mah nyanak cai ge ngadereg-deg. Bantuan ku ibu. Ka dieu bapak ku ibu ye. Sia caina di. Sut dikitukeun. Ya Allah. Eta dugikeun ka Ciramai carogena. Nuhun cenanya. Heses narek kieu teh. Pak. Tah ieu hoyong ka surga. Ku ngurus keluarga. Sok sakitu Pak. Cing saroleh, cing nyara. Nya. Nyah ka bojo Pak. Ngarahulang kieu. Ieu bapak-bapak rada ngaharulang kieu ieu teh. Lah. Apa? Muhun nyah ka bojo. Tong waka dijawab ku ibu-ibu atuh. Ibunya kacaroge. Tuh tarik itu Pak. Tah cenah dengekeun tah. Ya, saya menyebut bukan untuk dimomoy, tapi lain kedah ditutupan kabutuhanana. Hatena jaga bisi naon? Bisi pinaraka. Tah nu ieu ge nu teu dijaraga. Nya, jelebet. Makanya sekarang ada anjuran
Kalau Anda jadi pejabat, entong katingali gaya hirup teh tong luhur teuing cenah. Jadi we tingali maksakeun anu eueuh kudu aya. Nah, mending keneh jadi pejabat tapi unggal peuting ngimpi di udag-udag KPK. Atau mending jadi rakyat tapi unggal peuting ngimpi di udag bidadari. Sok Bapak mending nu mana? Ya, nu ieu mah gegebegan we unggal peuting teh. Da di udag-udag ngimpi na eta, nu ieu mah serenge atuh da di udag bidadari unggal peuting. Ya, matan tong tararik teuing ibu bisi ngajaleprut, Pak. Tos we lah nya. Pas ngatingali batur cenah tingali geus ganti deui mobil ari urang kieu keneh capek atuh. Bisi salaki teu mampu. Tos nu penting mah nepi ka dieu. Bapak ge entong kaolo ku pamajikan. Nya atuh silihnya urang neangan heula ti mana? Ti mana we Pak pokokna mana ganti pokokna. Wah. Daripada ganti mobil mending ganti pamajikan. Nya sakitu ari teu mampu mah nya mending keneh kitu we. Tah Ibu. Urang mengadoa ke Allah. Leres Bu. Hoyong nuju teh damang dipangmeserkeun deui lima. Nya. Bunda pingin apa? Peperieun keur sehat tara ditawaran atuh keur gering-gering nawaran atuh pan. Hoyong naon sok nyarios. Hoyong sop kaki. Salakina teh jol ka sumur. Papan haji kadinya. Heuh pan mah hoyong ka sop kaki. Akhirnya sukuna di kumah. Sukuna di kumah. Cahina dipake ngesop. Nah iya sop kaki. Kaki naon Pak? Kaki Bapak. Lain sop kaki iya cenah. Nah Ibu. Ini Pak ya. Ini alhamdulillah ya. Kan Ibu alhamdulillah ngarasa rehat. Ngarasa rehat. Insyaallah nanti ya. Saya sudah umumkan kemarin nanti ada acara khusus di salah satu televisi di Jawa Barat di Bandung TV setiap hari Jumat jam 7 pagi sampai jam 8 ada konsultasi keluarga ya. Dan insya Allah ini akan tayang bulan November. Dan majelis taklim ini kalau ada mau daftar silahkan. Nyari majelis taklim mana itu daftar nanti tayang di televisi live tidak rekaman ini langsung live. Ya, Ustadz abdi majelis taklim An-Nisa ta ke 20 jami kayak ngiring sok ngiring ngaos. Bapak-bapak ya ngiring mangga sok teu naon. Yuk urang ngariung. Ya. Setiap hari Jumat pagi jam 7 itu akan tayang di salah satu stasiun televisi di Bandung. Ya. Kene da ieu mah. Keur ini wajah aki-aki. Nah utara ajar peng HP. Karena saya banyak yang meminta, Ustadz abdi mah taranya peng HP cenah. Hoyong lalajo dina nya aya ke dina TV. Bulan November insya Allah. Bab keluarga, bab murang kali, nya, bab usaha, urang ngobrol we gitu. Hiji deui, dua deui. Wa bimalihi. Aya jami lebet ka surga ku hartana. Bulubus ka surga ku hartana. Ya Rasulullah, siapa dia? Abu Bakrim wa Abdurrahman bin Auf. Abu Bakar jeung Abdurrahman bin Auf. Lebet ka surga ku hartana. Dugikeun ka Abu Bakar mah seep Pak hartana teh bade ngantunkeun Abu Bakar mah acukna tinggal hiji jubah eta ge ngesoek ti ditu ti dieu kaput di dieu berewek ti dieu kaput di dieu berewek ti dieu akhirna ngangge kawat ku Abu Bakar sumping malaikat ka Rasulullah saur Allah eta Abu Bakar teu isin ngangge acuk tina kawat di kawatan kitu saur Abu Bakar dugikeun ka Allah kaula mah teu isin da beak harta kaula mah keur ngajalankeun syariat ti Allah jeung Rasul. Seep langsung saur Allah, salam ka Abu Bakar. Surga terus disiapkeun ka anjeunna sabab hartana beak keur dina jalan Allah. Aya jalmi gini ngapanya? Lamun keur acara anu lain keur acara Allah meni babari gogolosoran. Keur acara di jalan Allah meni hese aya nu kitu. Da urang mah ulah kaos Abu Bakar seep. Da moal kaos Abu Bakar pas seep acuk atuh urang mah. Abu Bakar memberikan kaki itu. Yang kedua Abdurrahman bin Auf. Kenapa? Karena beliau pun adalah orang. Tetapi kata Rasulullah, cuman beda Abdurrahman bin Auf mah anjeunna lebet ka surgana ngorona. Abdurrahman bin ngorona, Pak. Abu Bakar mah henteu. Ari Abdurrahman bin Auf ngorona. Ya Rasulullah, nah da Abdurrahman bin Auf mah bade ngantunkeun nanage hartana loba keneh mata ka surgana ge ngorona. Eta teh. Jadi nu beunghar loba sodako
Tapi ngoronang kene non margina darek pupus loba kene hartana sakitu. Kabayang nu tara sodako Pak. Nu tara sodako begitu maut loba kene hartana teu kabayang di ditu Abdurrahman bin Auf ngorona sakitu we atuh. Kitu ngoronangan ya Allah. Ada berat imanya. Ada berat. Mata ku usah didoakeun sok cing baleunghar tapi cing barokah sakitu. Cing barokah. Abdurrahman bin Auf we buburiaran bu artosna tapi anger we ka surga mengoronang cek Nabi. Mudah-mudahan ya, ninggal kenceleng teh tong gegebegan kieu. Ngagara rebeg ningali kenceleng teh. Siga nu sieun. Alhasia kenceleng ngaliwat. Jeung dikersakeun kenceleng mah apaleun anu moal mere sok ngahulang hareupeunana. Tah, tuh Pak. Saur Ustad mah kieu we. Bagi harta urang hiji keur Allah, dua keur urang, anu katilu keur aya batur anu butuh tina harta urang. Sakitu we. Nya, untung saep keur nyalira. Tinggal Abdurrahman bin Auf kitu. Terakhir. Wa bi ibadatihi aya jalmi asup ka surga tina amal-amal sunatna, tina ibadah sunatnya. Saha ya Rasulullah? Bilal wa Abu Darda. Bilal jeung Abu Darda. Bilal mah pan sorana geus ka kuping di surga. Sora cenalna kudu ditaros ku Rasul ya Bilal na boga amal naon anjeun? Sora senal anjeun cenah eta geus ka kuping di surga. Dia mengatakan, "Saya selalu tidak meninggalkan salat sunat." Teu kitu nya. Abu Darda mah tos teu kabayang deui Bu, naon markina? Abu Darda mah kantos dugikeun ka bojona curhat ka Nabi sabab Abu Darda mah tekun ibadah we dugikeun ka bojona can kantos dicabak-cabak acan. Nya aya di dinya. Nah, dina salat dina ibadahna ngan kana bojona benten. Ku Rasul diterangkeun bojona Abu Darda mah dugikeun ka laporan curhat cenah. Pun lancik teh cenah ahli ibadah ya Rasulullah. Ngan abdi unggal wengi tara dicabak. Aya anu dicabakan wae. Tara ibadah. Iya mah apa we ibadah dugikeun ka dia tidak pernah tidur dengan aku karena aku melihat selalu dia sedang menghadap kepada Allah. Cek Nabi ka surga ku ibadahna ngan mungkin dia akan ke surga beda dengan yang tadi Umar dengan Ali. Bilal tuturkeun Bu atuh urang teh tinu opat nu tadi teh kumaha atuh nu mana heula keun wios bisi Pak punten bisi ku ilmu urang teu dugi ku harta teu dugi ku keluarga teu dugi loba kakurangan atuh ku salat sunat nya kunu sararuna sampai terakhir Rasul wa bikulli amalin yardo alaihi yadkhulul jannah engke aya jalmi amanah mah teu apaleun nang Allah ridho jel Rabbi ayu syai'in hada ya Allah ari abdi ieu ka surga kunaon cenah cik Rasul teh tuh cenah budak anjeun sok ngadoakeun da anjeunna bageur ka budak jadi soleh budak anjeun ngadoakeun dugikeun ka anjeun labut ka surga anjeunna teu apaleun amal naon Bu. Arepek teh budakna ngadoakeun ka surga. Alhamdulillahnya. Ibu bapak, mudah-mudahannya urang doakeun sadayana. Urang lebet ka surga tinu amal nu dipikarido ku Allah. Urang kempal sadayana lain di dieu hungkul engke urang sadayana tepang di mana we. Matak tong bosen ngaji mah. Da aya wae ilmu. Dina Quran teh 6.660 ayat. Maknya Pak ku umur urang moal tamat sok geura. Makanya Allah mengatakan dalam Al-Quran watilkal jannah allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Mudah-mudahan insyaallah ibu bapak sakitu anu teh sakapihatur mangga sok tinggal ibu peseran tuh ari cala bapak sok tinggal tukang non mun tiasa mamulih ti dieu teh sareep ngarah barungah ngadoakeun urang sadayana keun bae teu butuh ge beuli we. Minimal bikin kanu peryogian Ustaz abdi mah ada kamari tos meser cenah ieu mah keun wios bisi aya batur nu peryogi insyaallah mudah-mudahan ketepang deui sanes waktos di tempat anu sami di tempat anu sanes terima kasih semuanya mudah-mudahan